Patali Marga dina poean kedua lebaran di jalur Pakidulan anu ngajucu kana Greg Timimiti Bypass di Cicalengka Kabupaten Bandung macet parna. Antrian Patali Marga karandapan leuwih ti 5 km. Balukar masih reana warga lokal anu mudik turta kendaraan luar kota anu ngajucu ka tempat wisata. Sajeroning kitu aris balik di jalur Pakidulan masih tembong ti ise. Patali Marga di jalur Pakidulan anu ngajugjug ka Nagreg Kabupaten Bandung beuki ngajaul samalah ngarandapan macet tepi ka lalawak bepas Cicalengka. Kendaraan anu ngajugjug ti Bandung ka Garut kapaksa ngalaunan majuna balukar jalan mimiti ngaheureutan di lalawak Nagreg tepi ka Citaman Nagreg. Antrian mangrebu-rebu kendaraan geus karandapan leuwih ti 5 km tepi ka simpang Cagak Nagreg. Tianti aya pepentasan kareta, ngajaulna jumlah kendaraan warga lokal anu marudik dina poe kadua lebaran jadi marga lantaran macet parna. Tianti kitu warga rea anu ngamangfaatkeun prepanjang pikeun vakansi ka sajumlahing tempat wisata ngabalukarkeun jalur Pakidulan masih gegeg. Aparat polisi geus ngalakonan rekayasa arus utamana di sisimpangan Cagak Nagreg kalawan ngalarapkeun sistem one way boh anu ngajugjug ka limbangan boh anu ka Kadungora Garut. Lantaran salila ieu punceur macet teh aya di dua lalawak anu teu weleh macet nyaeta limbangan kitu di Kadungora Garut, kukituna kendaraan ngantai tepi ka Cicalengka. Yuana Kurniawan, Bandung TV.